Bismillahirrahmanirrahim. La tastagrab wal akbar. La tastagrab ulah ngareken aneh, ulah ngareken susah. Anjeun ulah ngareken jauh, anjeun gorib teh ngumbara, gorib teh jauh, gorib teh aneh mana. Latas tagrob ulah ngareken aneh anjeun. Uku al akdar kana tumibana kokotor dina hate al mujibati anu mastikeun lil agyar kana ayana tagiwur hate, kana ayana goncangan dina hate, riweuh dina hate inggoning munajat ka Allah Ta'ala. Bal bahkan al-agyaru ari pirang-pirang makhluk anu nagiwurkeun tidak tiha dina datiahna itu agyar eta akdarun kokotor makhluk. Madumta fi hadidar salagi anjeun mayang masih aya di ieu daerah dunia encan pindah ka akhirat. Fa innaha maka sanyana itu agyar ma abrojat atau ma ubrijat moal dikaluarkeun itu agyar illa ma'ni perkara huwari mata mustahakun dihakeun naon wasfuha sifatna itu agyar wa wajibun jeung pasti naon tuha sifatna itu agyar. Ayat tegasna wasfuha sifatna agyar al mustahikun hak wa natuha jeung tegasna sifatna agyar al wajibu anu pasti. Ay lajim tegas nama anu nyendet. Pamin dururiyatiha mangkatina dururina agyar ay dururi teh tekudu di ayana tekudu dipaham make bantuan dari dururi. Wa wujubul makari jeung ayatna pika sengikeun pika keseleun pika ngewal wal masyati jeung masyarakat pihadina itu agyar. Wasayati jeung bakal datang non akan bihu penjelasan peringatan ala hikmati dalika kana hikmahna itu nutur carioskeun ayana agyar dina hati urang ketika urang masih aya di alam dunia. Bi qauli kada kalawan dohan musannif wa inna ma ja'alaha pasti ngajadikeun Allah kana dunia mahalan kana jadi tempat til agyar pikeun makhluk pikeun taguyurna hati kulantaran makhluk anu kapikir pamakdanan jeung deui ngajadikeun Allah kana dunya teh tempat liwukuil akdar kana ayana kokotor memang geus jadi lemur kotor dunya tajhidan laka ngajuhudkeun ka anjeun
tajhidan laka karena ngajuhudkeun ka anjeun biha dina dunya. Wa min kalamil Ja'far as-Shadiq sareng tina dauhan Ja'far as-Shadiq radhiyallahu anhu bidauhna man tolaba malam yukhlaq sahaja menanyupri si jama makana perkara lam yukhlaq anu ditakdirkeun teu dijadikeun itu emas lain bagian teh atabu nyapekeun itu emas nafsahu kana dirina si jalma walam yurjak jeung neangan atau nyupi perkara anu teu dijadikeun rizki ka manehna diuber-uber da aya pidituna di rumah pun lagi aya kajian diudang ka mana nya aya di ditu nama teu bisa berhasil dan memang teu aya suratan di Lauhul Mahfuzna pikeun keberuntungan manehna di bidang eta. Kila lahu diteruskeun lau ka Ja'far as-Shadiq. Wa madaka naon eta neangan perkara anu teu dijadikeun atau neangan perkara teu dijadikeun rezeki teh. Qala ngadau Ja'far as-Shadiq ar-rahatu fi dunya neangan senang anu lestari di dunia. Namun harapan orang di dunia neangan kesenangan eta teh lain tempatna gitu. Senang di dunia mah temporer gitu. Senang sesaat, senang sejenak gitu. Ngeunah sakedeung di dunia. Ar-rahatu fi dunya bayan bagi lil muridi maka perlu pikeun muridin ari murid teh al-mutajarridu anil iroda anu belajar ngosongkeun karep manehna bisa manehna daek manehna dilepas diganti dina hatena ku kersana Allah ku kudrat irodatna Allah muridna kaditu nama geus limpatna dina kamuridanana leungit we akuan manehna boga gawe jeung boga bisa jeung boga daek teh tinggal ngabanungan kudrat irodat Allah we ta murid anu geus mapan dina kamuridana anu belajar keneh mah ya belajar ngagantikeun perasaan tadina bisa jeung daek urang diganti jadi kudrat irodat Allah belajar heula itu muridin dina ibtida muridin belajar ngosongkeun karep belajar ngosongkeun ikhtiar anu dikeuri sahlin kitu nya da hakikatna ikhtiar mah la khiyarata illa khiyaruhu teu aya ikhtiar daya pilihan angin eta pilihan Allah sadayana dan pilihan Allah nemrak dina lebahan diri urang atau lebahan makhluk anu sejen diakui ku urang tangarana dakwal kadibah urang ayeuna di jalan kereta rek liwat urang buru-buru minggir tina rel teh cek urang mah urang boga pamilih padahal eta teh kersana Allah lain pilihan urang hakikat nama menterap dina pikiran urang rarasaan teh urang anu boga pilihan keluar di jalan kereta padahal hakikatnya pilihan Allah namun terdi aku kurang disebutna dakwal kadibah pengakuan bohong hakikat nama ada urang teu boga pamilih sorangan ingat karena urusan urang we dina tani keruntung mah urang teh kerjayana masalah teku beri, teku orang tebaku gitu nya. Rasaan teh urang we nu nguruskeun sawah jeung boga urang.
ningang we kitunya parena tileutik kuburi geus aya gede-gede na oge baku ini karasa teh lain urang teh dalam urang memilih nama moal ieu sina baku parete lantaran teu boga pilihan urang mah pilihan Allah saja tina mah kitu nah kumaha tuh da cik nu bogana kudu kitu urang teh bisa kumaha kitu ciri bener-bener urang teh teu boga ikhtiar hakikatna dan lamun ayeuna keur teh masalah mah asa urang anu milih keur dahar milih urang loba pandingan dimana teh di restoran atau dahar aya jengkol ngora aya cobek jair gitu aya belum gurame akhirek ieu heula we masuk buntut cik urang teh padahal ti ditu mah disoloyongkeun leungeun urang kadinya ku malaikat Mikail kitu nya tuluy gerentos urang diloyongkeun kadinya usaha ku Allah asa eueuh we Allah na teh kitu keur kitu mah tata nalika ayeuna leungit ikhtiar Allah nu aya ikhtiar urang disebut teh dakwal kadiba aku bohong teh eta nu kudu dipicieun ku muridin teh nya akuan bohong disebut teh ego ku budak jadi segala aku jadi keakuan urang jadi itu ini teh urang baik itu kuuing ieu kuuing teh sebenarnya mah dakwal kadibah padahal urang sering dicarioskeun kitu nya atuh naon kedudukan urang mahalu duhur tempat tohir pada melan Allah bolah dituna eta pada melan Allah asar kudrot asar ya tapak kudrot tapak irodat Allah jadi tuna dat Allah anu ngaturna sadar we urang berangkat ka sawah aing mah moal ucuk moal nyawah bakal loba pare keun kum Agusti we ngan anu penting aing enak keur ngagarap sawah teh kudu jadi ibadah kitu ayeuna mah naon sababna lamun urang ayeuna cenderung kana runtung nyawa atau cenderung kana pagawean kana pakasaban loba gagalna ketika gagal lamun hate urang teu ibadah keur digawena 2 kali cilaka sakali memang perusahaanna keur teu untung kadua kalina teu jadi ibadah gitu. Tapi lamun urangna turun ka sawah bari eling ka Allah bari munajat ka Allah bari zikir ka Gusti Allah minimalna hate urang jadi tafakur maka eta gerakan-gerakan urang nujigana tani nujigana urusan dunia bakal jadi nilai-nilai kehadian keur urang jadi akhirat cek paribasananya lamun keur takdir urang nyawa teh gagal masih boga hiji deui tungguannya gagal henteu nya ibadah wing keur maju teh geus dumuk ieu teh baku ai dohirna mah muga-muga we atuh tafakur we muraqabah we musahadah wing dikir wing teh ulah baku ai hiji deui banyak tungguaneun tapi lamun turunna urang bari teh turunna urang ngarep-ngarep sawah anu alus we pare nu loba tadi teh pada hamada urang teu boga pilihan ai seuk teh dipilihkeun ku Allah mana kurang untung cilaka 2 kali gitu di dunia na teu untung di akhiratna teu boga keuntungan ladang urang kasab ladang urang digawe padahal urang turun ka sawah kan keur ngalakonan kewajiban dan kadang-kadang lamun urang teu ngaji masukan teh ka sawah teh lain kewajiban urang teh keur nohonan kewajiban nu dagang nu tani nu kuli nu ngiderkeun dagangan ka warung-warung eta teh kabeh keur nohonan kewajiban da rumah tangga boga kewajiban ngurus rumah tangga ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa lalaki bertanggung jawab ngatur rumah tangga dohir jeung batinna jadi kasawah teh wajib si horeng teh kitu dan apakah teh wajib aya napakah urang ti sawah manfaatkeun atuh da geus kewajiban tinggal bener-bener sing jadi ibadah ulah eta pagawean kitu nya teu dirasa-rasaakeun jadi kewajiban atau teu direken jadi ibadah kitu kasawah teh ya satu kerugian ke urang lamun urang teu paham lamun urang teu ngaji atau teu ngarti itu pentingna ngaji teh kitu nya pentingna ngaji teh keur ngabedakeun makna keur ngabedakeun jerona urang jeung batur nu ngaji jeung anu teu ngaji nu ngaji ngagebot nu teu ngaji ngagebot
Ayo ngaji mah ngaji ngaranna ge kudu merenahkeun situasi dijadikan dicetak sebagai amal kahadean atau ngagebot teh jadi ibadah pikir ka Allah eling ka Allah musyahadah ka Allah usul ka Allah muhadasah jeung Allah mujalasah jeung Allah manehna mah anu teu ngaji mah ahnya goplah we berenang paling nu kaingetkeun ge kira-kira menang sabaraha karung ye nya sakotak ieu bawona nya teh kadinya we keuna teh dipikiran kita ge dipulak ge nya ditimbang sanajan teh dipikiran ge moal ka mana-mana ieu mending dimanfaatkeun pake pikir da sanajan bari pikir ge moal ngurangan timbangan ieu nya diinget-inget teh moal ngaleuwihan da nya dina sakotak teh bakal menang sakitu bawona kitu nya eta pentingna ngaji teh jeung bedana anu ngaji teh kitu tara dina ibadah salatna anu ngaji mah qiyamus shalah ari anu tara ngaji mah wujudus shalah panguluk salat can aya nyawaan can hirup salat itu bedana antara anu ngaji jeung anu tara ngaji wa madata wal arha fi dunya Bayan bagi murid as-sadiq alaya tapi kali dalika keur murid anu sadiq tamuridin ulang ngalirik karena rohah di dunia. Sanggeus urang disadari mesti alami komun geus usia rada lila gitunya. Tiba itu tenangan kesenangan, dengan kagembiraan, jangan di sawah teu kapanggih sugan ka pasar. Jangan di pasar teu kapanggih kan sugan ena warik kulit. Di PT ya. Da kulit eta teu kapanggih anu sajakina. Lamun sebutan ka batur gitunya. Silih tuding bisa cek urang anu tepati loba duit gitunya anu papangijeng duitna ge genep bulan sakali usum panen keuleuh ke 2 minggu tina panen paceklik deui nya orang batur mah unggal poe papangijeng duit teh unggal bulan papangijeng duit teh batur mah gitunya paling lambat kan cek urang senang amat tiap bulan boga 4 juta setikna 3 juta gitu 100.000 berenang sapoe dia hidup kaya nuna lawan gitu hari itu orang gitunya ngintip orang tuh karena curhatna jalma anu boga duit sabulan 3 juta mana naon tanu dicaritakeun kariweuh we nya nyatana waktu gajihan teh mindei diweuh begitu datang gajihan dihitung-hitung senteng tinggal saya ieu keur setor motor ieu keur anu ieu keur ka koperasi ieu keur anu ieu hari hitung itu geuning saeutiknya kitu-nya teu mah hiji wae anu cek urang ngeunaheun teh masih mending nu kitu nya leutik eta jelema nu sapoena teh lain puluh deui kadang sampai 100 juta impipi ku urang gitunya sarua bae gitu sarua bae gitu bae malah manehna ngabayangkeun nikmat bener lamun jadi jelema anu teu loba ting urusan cek maneh menang 2 liter tiis sare ngeunah teu diudag-udag hutan cek manehna gitunya da manehna mah nu loba duit nanti gitunya begitu datang bulan riweuh upamana teh mah anu diintip teh tanggal 1 tanggal 2 datang geus tanggal 7 likur teh geus ngilikan we duit gitunya di mana ieu penutupanana gitunya riweuh jadi di dunia mah silih sangka mantap urang anu dewasa cek arifin jalma-jalma nu akalna sehat wa ma dafa'na alaya tapi dalika keur murid anu sadiq teu perlu neangan senang anu sajatina di dunia moal kapanggih ngeunah dahar paling geus sapiring setengah geus teu ngeunah mending ari akibatna mah naon anu direken ngeunah ku urang bau isukna ge kitu itu di dunia nya semakin ngeunah daharna semakin hitutna baunya di dunia beda jeung di akhirat gitu dari jelema anu daangna kamari kangkung ayeuna bayem gitu nya
Dia itu tadi bau acan ya. Bau acan. Paling teri gitu nya. Nah, batur banyak anu bangsa bergizi pandahanna teh. Setting baru-baru kudu disada. Jadi sada ge peledak bau gitu. Dan memang bergizi gitu nya anu dimakan gitu. Itu di dunia gitu nya. Jadi yang lestari. Mantap. Allah ya tapi lagi dalika. Itu perlu murid sodik mah. Neangan kanikmatan atau neangan kesenangan rohah di dunia anu sajatina. Moal kapanggih disebut nate neangan perkara anu anu moal bukti. Neangan perkara anu moal kejadian disebut nate tamani medina alat ini. Ai tamani teh tolabuma latung api. Neangan perkara anu teu perlu dipikahayang. Seperti kumaha kiaki geus 60 70 tahun ke 80 tahunna make ngabayangkeun halal laita syababa yaudu yauman duh aing hayang jadi budak morak deui heula teuing aing meti hirup teh zaman aing ngabade pada teu rame kieu boro-boro kudu ku motor ka ditu ka dieu budak sabede peureut makin tirilik eta budak koe ge garis cenah kitu nya hanya akal heula teuing aing hirup teh beh ditu teuing hirup. Nah, lamun aing balik teh jadi budak, hayang teuing jadi budak mora. Hayang teuing jadi budak. Lamun jadi budak teuing aing ngadongengkeun zaman kolot. Lamun aing jadi budak meureun diciuman, budak mora. Aing ningali orok diciuman budak mora, hayang teuing aing jadi orok. Nah, eta teh sebut tamani. Begitu teh. Ngarep-ngarep perkara moal bukti. Au mafi usrun atawana ngarep-ngarep perkara anu hese buktina teu mustahil kan hese. Hayang boga imah teh gede-gede 17 kali 35 we imah teh cek manehna teh. Lapanganna ruanganna ka hareup, ka ruanganna sanana, halamanna, tamanna aya kolam renang gitu didinya. Terus gigir-gigirna aya taman gitu nya. Terus jeung saung leutik pilah-pilahan di hareupeun imah. Nih sedihnya bari nusep jinggo pikirna teh. Imahna hayang dijadikeun watakna tina emas. Keramikna perak, atapna hayang tina emas. Hayangna teh aya pademelan ngasad. Kira-kira kitu nya. Sangaranna tamani. Mustahil henteu teh mustahil kitu teh. Ngan hese jadina gitu teh. Boro-boro na pademelanana ngeprik cara urang gitu nya. Anu usahana gede gitu can pati kadenge anu sagala emas ka imahna. Batuna emas, batana emas, kentengna emas. Murun dijagana gitu sabaraha puluh banyak. Imah teh ngani nyopet atau nyopet kentengna hiji ge lumayan gitu nya. Tahun emas mah 5 kilo na beureuh. Kenteng hiji gitu. Ayo pademelan ngeprik gitu jika cek syariat mah hese jadina ajalna neangan perkara anu hese jadina atau moal bukti seperti rohah di dunia senang di dunia maka panggil tamani nah kita ngarep-ngarep perkara moal bukti atau anu hese kejadianan wa yajida bisir hatta tatu alai samsul ma'rifat jem kudu nemen-nemen anjeun dina berangkat berjalan ke Allah hatta tatu alih samsul ma'rifat nepi ka bijil timbul dina mana urang kitu nya ma'rifat anu sapertikeun panunpuy dina pada moncorongna payan ma'i anhu wujudul abyar lebur ku ayana ma'rifat anu saperti panunpuy tadi maka lebur ayana makhluk katutup ku cahana ma'rifat ka Allah wa tazulu anhul asdar sekaligus di mana kasenter hatena ku marifat ka Gusti Allah sanajan dekil ku pirang-pirang pikiran dunia tadina senter eta ku marifat ka Gusti Allah kitu teu beda gerang di senter ku eta we nya useun ku tukang elas kitu nya gerangan senter we kitu nya muruluh pan gerangna hate anu pinuh ku pikiran makhluk hate anu kotor ku pikiran makhluk kitu nya di center ku kamarifatan 1, 2, 3 kali nyenter ge bersih deh. Yan mahi anhu judul abyar wa tajulu anhul asgar. Leungit tina hate jalma teh kokotor pikiran ka makhluk. Bi musahadatil adi jeung kofar tegasna ku musahadah kadat Allah
anu misa satur anu seueur ngahampura ka makhluk gitu. Jadi kamaripatan tak sangat-sangat istimewa. Bisa jadi enak kamaripatan urang nepi ka nama musahadah umpamana gitu nya. Urang teh geus usia 60 tahun kakara makrifat ka Gusti Allah. Sabaraha ting tebelna eta kotoran dekil dina hati urangnya. Lamun diibaratkeun kana urusan dohid. Unggal poe terus bertambah kesalahan, bertambah kotoran. Pan kalau ceraskeunnya dina anu kalimat, setiap kurang berpikir karena dunia bari teu bareng jeung eling ka Allah jadi titik hitam. Jadi noda hitam dina hati urang. Lamun ditingali tina kacamata hakikat ku ahli mukasafah katingali hati teh kotor kitu nya. Serta kanu beunang ningali dunia, nguruskeun dunia, mikir dunia, anu beunang, anu halal, bari poho ka Allah. Jadi kotor tina hati urang. Komo lamun ayeuna nguruskeun jeung mikiran dunia, anu haramnya medok pisan kayana kitu. Mikiran anu halal bae geus jadi kotoran. 60 tahun teh sakedeungnya. Ngalep ke 70 tahun kakara marifat ka Gusti Allah. 2 kali samsul makrifat nyenter dina hatena, 3 kali samsul makrifat nyenter dina hatena bisa muruluk kabeh. Mudah-mudahan nya orang nya nu ngora nu kolot moga-moga ku Allah teh dipaparinan senter ka makrifatan anu dahsyat pisan dina ngahapus dosa. Yan ma'i anhu wujudul ajar wa tasulu ankul akjar. Katutup bayangan-bayangan makhluk, hilang kotoran-kotoran anu geus heubul, anu geus ngerat dina hati urang, dilebur di senter ku kamarifatan hancur. Tasulu ankul akjar, bersih. Duka sabaraha 10 tahun kotor eta dina hati, di senter ku kamarifatan, panon poe kamarifatan gitu. Hancur lebur kabeh bersih bae gitu. Tuh hayang kengnya. Hayang amat urang seperti kitu. Geus aya jalan nama gini urang ti Allah teh nya. Geus aya tanda-tanda mah daek ngaji, ilmu kamarifatan, daek mupingkeun ilmu kamarifatan. Tinggal ge kabagean jeung teuna. Mudah-mudahan nya urang ku sering-sering, urang ke semakin lineuk kamarifatan. Da biasana mah ngaji kamarifatan sakali 2 kali mah guru we kelas cai caah. Teu puguhan nu didengekeun nya. Dititah usul ge naon ditanya teu bingung nya. Ada kudu tanya, kini kuin bingung nanya kena naon gitu nya. Kawas cai caah pokoknya ngaguru pun itu pokok maknana ngaji. Wayahna ulah salat, ulah kunungan. 1, 2, 3 kali urang ngaji can ka hati sugan we geus saterusna. Saminggu, 2 minggu can ka hati sugan minggu ka 4. 1 tahun, 2 tahun can ka hati sugan ka 10 tahunna. Geus tereng maot 5 poe deui kakara ngarti goyatul kuswa. Keberuntungan hebatnya 5 menit deui rek maot brai kamarifatan ku Allah dibukakeun goyatul kuswa. Tadi teh bisa jadi kotoran anu sekian puluh tahun 5 menit sebelum orang datang ajal ku Allah dimarifatkeun bersih teman sanu asalnya. Ya Allah mah gampang kan. Al Azizul Ghaffar Allah anu misa satur anu seueur ngahampura. Jadi orang lamun ningali kana kehebatan kamarifatan ka Gusti Allah nya urang menjadi nan kitu harapan teh kitu nya roja teh ngarep-ngarep nya luar biasa urang hayang atuh marifat cara batur urang benda jujur di hadapan Allah Gusti abdi teh iman ka Gusti imanna teh kitu nya iman teh kan kudu makrifat iman teh kudu tauhid kudu apal karena rukun iman, apal karena tahapan iman, apal karena kejadian iman gitunya, apal karena kesempurnaan iman, minimal na urang ngerti aku jeung dalil-dalilna eta teh hampir teh nyaho kabeh. Ari akuan iman, mantap pantes di zaman Rasul aya ajuan ti para sahabat orang pasisian, orang lembur disebut teh akrob. Arab teh orang lemur, duka orang lemur teh pikirna bisa jadi sanajan orang kota, tapi daya pikirna kampungan. Arab kene atau benar-benar orang lemur, orang pasisian di Saudi atau di Arab gitu nya.
Badui disebut katanya. Ieu mah a'rab, ai badui mah urang lembur daerahna, urang pasisian daerahna. Ari a'rab mah bisa jadi anu kampungan teh daya pikirna, bisa jadi memang jeung lembur nage ilmur di sisi. Allah ngahikayatkeun gitu. Keur ka jalma-jalma nu ngaku iman, kakara akuan nungkul wa qalatil a'rabu. Cek urang Arab ngomong kitanya aranjeunna ngobrol ka Rasulullah. Amanna iman abi ya Rasulullah. Langsung Allah Ta'ala nurunkan wahyu melalui malaikat Jibril jawab kepada Muhammad, "Qul lam tu'minu," gitu. Ucapkan kepada Muhammad kata kaum can iman mana begitunya, walakin qulu aslamna, ulah wa kanggo iman kata Islam gitu. Sok ngeureuyeuh salat, ngeureuyeuh puasa, ngeureuyeuh ngalaksanakeun hukum-hukum syara, ngeun imanna can sah. Walamma yadkhulul imani fi qulubikum walam mayadkhulul imanu fi qulubikum, sebenarnya mah iman anjeun teh can aya cahayaan. Lam mayadkhulul imanu fi qulubikum can asup cahaya iman dina hate maranehna. Kakara akuan iman manehna. Jadi urang teu bisa artina ujub gitunya, jeung teu menang suudon di kabatur. Ujub naon ti ujub nya tadi gade dibacakeun rukun iman nu genep can hafal. Tahapan iman anu 5 jenis iman taklid, iman ian, iman hak, iman hakikat. Iman taklid, iman ian, iman ilmu, iman hak, iman hakikat. Kurang can apal. Tahapan di ayeuna kejadian iman, iman matbu, iman maksum, iman makbul, iman mauquf, iman madud, ngaran nagi can apal. Hiji-hiji nagi sebutanana. Kesempurnaan iman yang 4 ikrarun bil lisan, tasdikun bil jinan, amalun bil arkan, itbe sunati nabi ngaran nage can pati wawu. Tuluy syarat iman kudu tauhid. Tauhid bil afal nepi kata jari afal. Tauhid bil sifat nepi kata jari sifat. Tauhid bidat nepi kata jari dat gitu. Kata nu iman teh kudu tauhid syarat mutlak, iman teh kudu tauhid. Jalma nu ngaku iman teh tauhid ya can sah teh iman. Terus di kadituna ari iman teh kudu makrifat. Nu tauhid teh kudu makrifat teh aya syaratna, aya rukunna. Idrok jajim mangihkeun ka Allah nu diimankeun kurang teh kalawan pasti. Ku ilmu ladang dalil. Naik tidinya daupun jajim. Mastikeun ku perasaan ladang mukasabah. Mastikeun ka Allah anu dipangeranan ku urang. Lewat perasaan eta mah tadi mah ku ilmu ladang dalil ieu mah ku perasaan gitu nya ladang mukasabah. Wujdan jadi mangihkeun ka Gusti Allah secara tanguluk hakiki, lain tanguluk jirim, lain tanguluk mungkin, lain tanguluk mudas, lain tanguluk agyar, lain tanguluk makhluk, lain tanguluk akwan, lain tanguluk johar gitu nya. Lain anu akur jeung makhluk gitu nya. Tapi tanguluknya mah datul batil wajil wujud, al-khali an sifat wal asma. Dat anu keur teu kabarengan ku katingali afalna, teu katingali sifatna. Ayat jelmana itunya di makom au adna satangga naik tina koba kosim. Didinya al ajul idrokun. Komo geus ngaji kitu mah nu anyar keneh ngajina nanahawan banu kitu. Teu kahar tengkeun heula ngadengikeun ke wawuh-wawuh kitu nya. Nah, kenal-kenal 2 kali 3 kali ngaji pada orang rada kenal kege wawuh. Sering-sering mah kitu nya. Nyawayahna we anu awal-awal mah kitu nya. Tadi ke mau ngaji anyar ke pusat ada cai cahat, nanahawan teh. Kepuguh kadengi, da cenah ku aing mah keun heula. Malah barokah tina ngariung we geula. Karena ya sahajal mah anu ngariung di tempat ilmu, di majelis ilmi gitu nya. Kalawan hati anu ikhlas, insyaallah memeh berangkat ka pengajian ku Allah sneureuyeun dipurang-purangkeun dosana. Kan gitu nya cek hadis gitu. Milu ngariung we bari hati ikhlas gitu. Cenah weuh nu kapangih pisan ku urang kitu nya. Piraku aya we kan tumeureun. Hiji mah kitu nu kapangih ku urang. Manfaatkeun anu kapangih ku urang nu ka hati ku urang. Di dina kaimanan anu ku urang di aku teh ye masih keneh boa-boa kitu. Walam ma yadkhulul iman fi qulubikum sebenarnya mah cahaya keimanan cahaya kemarifatan
can asup cenah ka diri maraneh kabeh. Dilakah manehna aya di ayat sejen Rabbana innana sami'na munadiya yunadi lil iman Gusti abdi ngopi aya hiji pangajian aya hiji lingkungan aya hiji padepokan mun cara baheula mun cara tukang silatna di dinya anu ngajarkeun keimanan innana sami'na munadiya yunadi lil iman abdi ngopi Gusti aya hiji tempat anu nyaritakeun kana keimanan gitunya terus manehna nempa ilmu di dinya hasilnya ilmu kamarifatan ta hasilnya ilmu katauhidan manehna di dinya ta Allah Subhanahu wa taala mere jaminan keur ka jalma anu hatena geus dieusi ku keimanan kitunya ku Allah taala teu dilalaworakeun ibadah manehna anu geus kaliwat ku Allah taala dirapelkeun upamana 30 tahun tan marifat ka 40 tahunna kakara marifat anu sah tadina aitan marifat akan menang ganjarannya can dimajur ai marifat ka 40 tahunna innallaha la yudhi'u amalal mu'minin cenah Gusti Allah teu ngalalaworakeun kana amal-amalna jalma anu iman ditarik kabeh anu sahna nu tadina teu makbul teu majur ditarik jadi menang ganjaran di barang manehna makrifat ka Gusti Allah di barang iman ka Gusti Allah. Moga-moga we kitu orang sababaraha puluh tahun salat urang puasa urang teu bari tauhid ka Allah teu bari marifat ka Allah upamana teh mah kitu nya haiseup teh geus kakolotnakeun urang atawa geus bertahun-tahun urang ngarti kana katauhidan moga-moga naon anu sah kitu nya kabeh dirapelkeun jadi sah jadi makbul jadi makjur kitu nya. Nah lantas sabr mukul akar dawing mah teu dahara rese rek eling ka Allah teu kaur kunaon teu kaur ku makhluk teu kaur ku urusan dunia kakal rek mikir gitunya bari Allah la ilaha illallah la ilaha di sawah teh gitunya aya anu ngageroan mang caina aya plus leungit cenah uing mah nepi ka iraha buset tepi ka imah balikeun sababang itu jeung Allah cenah gitunya keun we heula sanajan ayeuna bari hese ge gitunya terus we belajar ku urang eling deui ka Gusti Allah cekelan deui sabisana urang elingna. Nah anu geus tajali kana apal gitu, cekelan tajali fil apal. Nu geus tajali sifat atawa kakara ayeuna ku itikad wungkul Allah aya teh iman teh. Teu yakin gitu nya. Keun anu aya di urang. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah taala teu mertih ka jalma kecuali sesuai pemerintah Allah teh jeung ilmu jeung fisik anu aya. Anu ulah mah cicing, anu berdosa mah teu ngarti tapi ngajedog bae. Teu ngarti kana keimanan cara ngaji, ta eta nu salah mah. Bari ngaji berjalan terus kitu nya, umpamana nepi kana iman anu maksimal, mudah-mudahan menang pertolongan eta mah. Ketika urang upama teh mah pondok umur tapi ayeuna perjalanan secara ilmiah kurang can katepi kitu nya cek rasaan urang. Gagal rasana. Peak waktuna, peak umurna, pikeun ngaji can katepi gagal, insyaallah menang pertolongan, duka sabaraha minggu, duka sabaraha apa, duka sabaraha menit, tak meninggal duniana, insyaallah ku Allah dipaparinan keterbukaan, kamarifatan ka Gusti Allah kitu nya. Lamun kerjalan, boro-boro ayeuna nu geus ngariung di pengajian, salat nu berjalan, kan sering dicereskeun nya, anu ngaranna Dihiyatul Kalab. Dihiyatul Kalab ke seseorang beliau kaya raya, kasih luar biasa gitunya, gagah, kasih beunghar jelema. Tapi ka logikana awewe cenah lamun ini dicanung ka 12 ge daekeun. Awewe teh nu nolak harita pamajikanna teh salapan pamajikanna teh. Duka ukuran saha pamajikanna teh salapan. Kulis kabeh pilihannya geus pamajikanna salapan. Nu salapan boga budak kabeh baheula masing-masing salapan budak. Nu salapan teh anakna salapan teh. Cek sawarema anakna teh cenah 10. Cek sawarema 11 tuh kan mah nya. Lamun 11 anakna salapan pamajikanna 89 anak.
Tunjuk sesusah marapan jelema beunghar. Menurut ukuran harita hayang naon kabeuli kumanehna. Indungna pilihan bapana kasep atuh moal jauh-jauh teuing nya. Rupana teh kitu nya. Maruksak-ruksak teuing meureunna rupana teh indungna geulis pilihan bapana kasep mahi parah nya. Kira-kira garilis anaknya. Pikiran jahat tumbuh. Ketika budakna balik lobanunanya anu beunghar atunya. Amun cara ieu namanya anu nyaritakeun sertifikat na boga 15 hektar. Nyaritakeun sertifikat boga 30 hektar datang ka imana. Nu nyaritakeun boga mobil mewah, nyaritakeun boga gedung banyak kitu nya, boga perusahaan banyak, pabrikna teh loba kitu nya. Nu nganyang teh ape ditolak nu nyaritakeun mobil diuing meleuwih ti kitu. Cek manehna. Nyaritakeun sade sawah sakitu mah atuh can naon-naon jeung sawah uing mah. Cek bapana teh. Jadi segala anu diceritakeun kudu nganyang, anu diterima kabeh. Ditutup ku manehna, memang aya di manehna. Memang leuwih di manehna kitu nya. Si horeng boga pikir kadoleutik jahat dina hatena. Ieu anak aing garilis ti leutik ku aing diparaban digedekeun ku aing dipaksaan ku aing. Nah, geus gede dibikeun ka batur aing sarua jeung kang bodo-bodo jelema. Eleko satu ieu batai ka hulu-hulu aing jeung. Anak sakit garilisna ku aing digedekeun diparaban dirawat geus gede dibikeun ka batur. Bodoh temen jeung aing. Pikiranna teh. Nah, pikiran jahatna dianter ku setan ditambah nafsu birahina. Akhirna anak anu 88 dijinahan kabeh kumaha. Baru-baru 88 bari ka anaknya jinah mah Tuhan. Berat na kitu nya. Lamun teu kungsi ditobatan masyaallah kitu nya. Mun jelema jinah teu kungsi ditobatan di dunyana. Geus moal katulungan siksana oge kitu nya. Sangat dijinahan ku manehna ya budakna atuh. Merengan jadi bareuh. Bareuh bingung. Ya anak aing lamun beki kitu ge bareuhna bisa bebeja ka batur. Manehna nya segala siap atuh. Penjaga pengawal algojo ge boga. Algojo daripada aing wirang anak aing bunuh kabeh. Geus dijinahan dibunuh. Aing ngabunuh sabaraha dorakana coba tuh. Masya Allah. Hiji ge ngabunuh, sarua jeung ngabunuh muslim kabeh. Lamun urang ngabunuh muslim hiji tanpa alasan. Tanpa alasan anu kuat cek hukum syara, sarua jeung ngabunuh muslim kabeh. Ieu mah 88 anak dibunuh kabeh. Geus dibunuh, malum orang kaya katanya biasa keliling daerah, na make kuda. Tudung laken, kudung panjang gitu nya mana. Ketoprak lewat perkampungan. Aya hiji rakib pendeta keur nyaritakeun urusan agama. Cek dina riungan pendidikan didinya, sahajalma anu boga dosa, sok sanajan dosana leuwih ti hitungan pasir di lautan. Asal manehna benar-benar sabar, ku Allah bakal dihampura dosana. Eta kadenge itu hidayah teh kitu nya. Kadenge ku ceulina eta jalma anu jahat seperti kitu. Nyawab kana ceulina sahajang mah anu tobat ka Gusti Allah sanajan dosana loba bakal dihampura ku Allah. Ingat terus bae. Ingat jadi pikiran terus datang ta karohit ka pendeta. Pendeta, kamari nyaritakeun dina pendidikan keur mencari urang khotbah kitu nya. Kami nyaritakeun lamun jalma tobat dosana bakal dihampura. Nya tawa henteu. Sumuhun cenah, padihya sumuhun. Atuh naon di kapeureun ge, kapeureun naon nanyakeun eta we teh ngumpul. Dihampura ka moal dosana. Dihampurangan kudu diceritakeun dosana apa dosa rupa-rupa dosa leutik, aya dosa pertengahan, aya dosa gede, aya dosa nyopet, aya dosa ka Allah langsung, aya dosa ka manusia kitu nya. Kudu diceritakeun dosana. Hayang dihampura mah ulah make hayang diceritakeun segala. Pokona nganyakeun kitu dihampura moal lamun ayeuna uing boga dosa kudu tobat. Ka pangeran dihampura moal kudu diceritakeun dosana. Da puguh panobatanana cenah. Lamun hutang bade kudu dibayarkeun cenah kitu. Keukeuh tah
sirah kudu menta diceritakeun wae. Kulantaran hayang teh nya di hampura, geus aya taufik kitu nya, aya hidayah kana celina, datang nepi ka hatena, jadi inget wae. Kulantaran di hampura naik ka dicaritakeun dosana teh. Awalna kitu nepi ka dibunuh kabeh. Aduh, cenah dosa kitu mah. Kayana ampunan cenah teh. Hiji wae mainan sabaraha dosana. Hiji wae cina sabaraha dosana. Ieu mah cina 88, mainan 88, bari anak kabeh kayana catatan di hampura dosa terus kitu mah cenah. Kolewangna dipesat langsung hadap we dipaehan eta si rohit teh 100 mehnana pas teh. Kekeh tapi dina hate balik ka imahna manehna ingat wae sahaja mah anu tobat nobatan dosana sakumaha lobana bakal dihampura ku Allah. Nanyakeun ka ulama, ulama lamun ayeuna uing tobat nobatan dosa dihampura moal. Cek eta ulama kitu nya kudu caritakeun deui cenah dosana. Caritakeun langsung bae dibunuh deui cenah kira-kira. Nyaritakeun cenah tadi mah semua bedog, kami tahu terjadi bedog itu kolewang panjang gitu. Ceritakan dosanya. Anak ini dia syukur anjeun boga pikiran seperti itu. Cek Allah, nalika aya jelema nu ngajukeun, ya Allah abdi teh baheula insaf ngan ayeuna Badung abdi teh. Insaf abdi bade ke 10 tahun. Ayeuna abdi 30 tahun teh Badung. Tara ngalaksanakeun urusan agama, kadorakaan manu dilakukeun. Kira-kira Gusti lamun abdi ibadah deui ditarima moal ibadah abdi dawuh Gusti Allah moal loba dosa maneh katimbang rahmat kami insyaallah padihya lamun tobatna bener mah kitu nya urang bakal dihampura kudu kumaha carana tuh ye ayeuna datang anjeun ka ditu ka hiji pesantren atau hiji tempat ilmu didinya anjeun munajat didinya anjeun ibadah lepaskeun segala urusan dunia pusatkeun konsentrasi ka Allah unggul tobat ka Gusti Allah didinya. Syukur atuh kitu carana macam. Terima kasih Kiai cenah gitunya. Balik ke ka imah. Berangkat manehna pamit ka imah rek berangkat ke tempat ibadah kitunya. Manehna berjalan di perjalanan maot. Duka tita jong kana naon ti kosewa gobrag maot di jalan. Tanepi ka tempat ngapangajian teh. Maot man teh di jalan. Begitu maut sakumaha biasa nanya malaikat langsung muru lamun ke jelema iman malaikat rahmat datang lamun jelema anu doraka malaikat adab nu datang engke teh lamun urang maot teh maot iman malaikat rahmat anu langsung datang ka urang lamun ayeuna maot urang teu iman teh ka iman urang malaikat adab langsung kitu datang ka urang eta mah dua dana betu kidih yang maot kitu nya dua dana datang. Malaikat rahmat muru kadinya, malaikat adab ge muru kadinya. Cek malaikat adab ieu bagian uing, lantari jelema doraka. Doraka ge teu katulungan ieu mah. Bagian uing. Cek malaikat rahmat bagian uing, lantari jelema itikadna bagus, arek tobat. Cukup alasan kabehnya. Cek malaikat rahmat da tekadna halus, cek malaikat adab na memang tukang doraka. Pas ya mun cara urang gitunya. Antara malaikat rahmat jeung malaikat adab turun malaikat Jibril sebagai keputusan ti Gusti Allah bejakeun Jibril ukur ti imahna ka tempat kematian jeung ti pasantren ka tempat kematian di tempat kematian ka imahna sabaraha jauhna di tempat kematian ka pesantren sabaraha jauhna ka mana deuketna eta bagian malaikat nu mana deukeut ka imahna artina malaikat adab bagianana deukeut ka pesantren malaikat rahmat bagianana diukur teh gitunya deket ka pasantren ngan sagolepat awak sajengkah deket ka pasantren langsung menang ridho Allah ampunan ti Allah dihampura dosa anu sakitu lobana dihampura ku Allah eta mah contoh hebat pisan langsung masuk surga tanpa hisab eta mah yang dihampura ku Allah kita ku itikad anu baik ya encan ngaji lagi encan boro-boro salat mencari orang boro-boro ibadah kakara erek nya geus meunang ampunan Pak urang mah teu meningali kitu ngaji geus ngeureuyeuh kitu salat goang-goang geus ngeureuyeuh kitu jumaahan sanajan belentang-belentong jiga orai welang ngeureuyeuh kitu urang kitu jadi gede harapan ya gede harapan lamun ningali kidih ya kitu nya gede harapan urang meunang rahmat Allah meunang ampunan ti Gusti Allah. Anu jelas, rasa patrabukal akdar, ulah mengeluh dunia aina dina hati, lo bawa dunia.
Madum tapi hadis dar painaha ma'amrojat ila ma huwa mustahakun wasfuha wa wajibun nafsuha. Sapanjang orang masih kena di dunia, hirup di dunia, ulah aneh, ulah ngarekan heran, lamun hati ngoba dunia. Ngenting lagi kumaha orang menyikapinya. Dunia datang ke orang, dek dibawa ku nafsu. Disambut ku nafsu, atau kunaon. Lamun disambut ku nafsu, dunia jadi nyilakakeun. Lamun dunia disambut ku akal, jadi kabacaan. Datang karena hati orang teh sawah sama-sama, langsung sawah teh jadi tafakur, jadi ibadah. Ya. Lamun datang sama jadi pikiran karena keduniaan, lamun menang pada anu, hayalnya hayal gitu ya. Jadi kadurakaan. Kumaha nyikapina? Batur mah gitunya. Balikna tabusi Allah teh atur ilallah bi ajadil anfus. Biadil anfasi ari perjalanan menuju ka Gusti Allah teh sabing bilangan nafas. Lain salah wae kita salah mah jarang-jarang sih. Lain urusan pagawean bae, nafas bateuna. Jadi perjalanan pikeun menuju ka Gusti Allah teh sabing bilangan nafas. Datang ka sawah balik ka Allah, balik ka imah balik ka Allah, di warung balik ke Allah, ke pasar balik ke Allah, insya Allah dunia anu datang ke orang seperti itu, dunia anu bakal ngabacakeun ka urang. Keterangan dunia itunya moal dibawa. Sakumaha lobana dunia, sakumaha legana sawah moal dibawa ka kuburan, eta teh badagna. Intina mah kitunya acina, nu tinggalin dunia teh. Boro-boro sawah nu lega hektaran ka ditu. Sandeungan boga entok hiji ge bakal ditanya ku Allah. Jadi kabacaan atau jadi kacilan pajadora, tak pakai amal. Bakal ditanya gitu. Oh mau sawah nol gama. Lama dipakai amal. Boga 50 hektar ke sawah. Loba amalna. Atau sawah nyaksian karena tapakurna na bogana. Karena musahadah na bogana. Gabahna sabara juta, sabara miliar biji gabah sakali panenna. Gabah ditingali timimiti aina berkah. Nepika onengna, nepika jadi gabah, nepika dijual terus. Dipakai marifat ke Allah, dipakai gerbang musuh ke Gusti Allah, kalau bakal jadi saksi kemarifatan ke Allah, sakumating kabagjanan, nah gitu. Kabawa kabeh ke akhiratnya dunia di hakikat nama. Inti nama, nu bakal tinggalin di dunia. Badakna gitunya, memang ker orang dunia gitunya, badak nama. Dan inti nama kita sapanjang di setelan orang, nepi ke orang maut kata kabeh bakal kembali ke orang. Ma min nafsin wa nufusin illa yus'alu yaumal qiyamah. Ke ayatin aja nafas, komo aina kekayaan seueur, angin kabeh bakal diminta pertanggungjawaban di poe kiamat gitu. Jadi segala sesuatu yang terjadi di negeri orang, sanesna orang belajar ngaji gitunya, sakumaha ilmu jeung kemampuan orang anu aya pek dijadikan gerbang jembatan usul ka Gusti Allah. Nanti antarana bisi ngarasa pusing urusan dunia, ulah pusing. Dunia nu datang kana hate memang sapanjang urang di dunia mah bergaul jeung dunia tinggal ge disikapi kurang. Tadi teh katanya bijin amal, bijin kadorakaan kurang. Namun terus urang upama teh mah di dunia nguruskeun dunia, ari hate jadi hubung dunia. Upama teh mah anu salah eta mah gitu nya. Salah sawias hadis Rasul nyeratkeun. Man izlada ilman walam yazdad juhdan lam yazdad minallahi illa buhdan. Sajalma anu getol ngajina tambah ilmuna, tapi itu tambah juhud ka Gusti Allah. Lam yazdad minallahi labudan, moal pati-pati tambah angin tambah jauh dan jauh ke Allah terus. Lamun dunia nanti dijadikan gerbang pakai balik ke Allah, engke kabeh tambah dunia itu bakal tambah jauh ke Gusti Allah. Tambah ilmu bakal jadi tambah jauh ke Gusti Allah. Kayak di hadis saja, manis ada ilman kana. Wa yazdad hudan. Tadi mah juhdan. Sadar bertambah ilmu terus ngaji, tapi teu meunang hidayah, teu ngaji ilmu kamarifatan. Lam yazdad minallahi labudan, sanajan kitab geus tamat sababaraha puluh kitab, masa kitab dapat meleleh pasti gitu nya, tapi teu meunang hidayah, lam yazdad minallahi labudan, moal pade tambah, masa kitab tambah jauh ke Allah, pidato tambah jauh ke Allah, segala sesuatu amalanna terus tambah jauh ke Allah. Lama jalma ngajina teu meunang hidayah, tegasna teu ngaji kana ilmu katauhidan, ilmu ka ma'rifat. Di sangat penting pisan pondasi keimanan anu sakabeh amal nincak kitunya dina katauhidan, dina ka ma'rifat. Ini menjelas kita orang permohonan ka Gusti Allah bari urang terus bergerak kitunya ilmu, orang permohonan
harapan orang muka-muka menang hidayah dituduhkan karena makrifat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pani sadaya itu malam minggu dina bulan Rawahnu ieu jiga nanya kapuasaan ongke mah. Minggu dongke mah geus sasi saum kayana. Hanya nyebatkeun Sabtu, nyebatkeun Jumat, urang nungguan lah. Nungguan pengumuman Menteri Agama. Tanggal teh poe naon siap-siap untuk negara talian teh ayeuna kitu. Keur mungah kitu. Ai mungahna mah da pagede-gede gitu dagingna. Duh kamaripatna. Mangkaning puasa urang ayeuna lamun teu bari marad ka Allah, teu bari wusul ka Gusti Allah, kam min shaimin laisa lahu jazaa'un illa ju. Loba jalma anu puasana getol teu aya ganjaranna lapar ngungkul cenah kitu. Ganjaranna teh lain entog nawungkul eta entog yang penting menghormati sasi Ramadan gitu. Hayang kabawa puasa entog nabi. Rek munggah kuncit aya 5 mah. Bisi kira-kira tekadahar maka santri kene sawae kadi kitu. Kira-kira di 5 teh hasil balah. Hirupna teh naon genep maka dia untuk rek munggah gitu. Nah, orang puasa jika nama ada sibuk berenya masing-masing ngagaduhan kegiatan tarawih di musholana di masjidnya masing-masing kayakna malam minggu mah sakmo biasa libur pangaosan. Adapun urang asal lapar ye teu ngaji wae rebo we gitu nya bari ngabuburang 10:30 rebo mah kitu nepi ka lohor gitu. Sugan bari nunutan sugan lah gitu nya. Bulan puasa mah siang rebo 10:30 malam minggu mah hayana libur. Sing tekun urang dina ibadah puasana gitu. Sambut dengan baik, manfaatkan sebaik-baiknya semaksimal mungkin. Lantaran bulan puasa bulan istimewa, lamun urang teu ngalakukeun pasunatan teh ganjaranna sarua jeung fardu. Fardu mah teh kacatur deui. Ngalaksanakeun pasunatan teh dina nalika puasa, sedekah sunat, infak sunat gitunya.